Ulah daek bawogohan jeung jelema anu tara salat. Naha? Salat ge geus wani ditinggalkeun, komo deui ninggalkeun maneh? Ari jadi awewe, ulah jiga buah mangga di tukang dagang. Naha? Bonang diasaan sama meh dibeli. Carita nawe geus dipitrahan ari boga hate masih kene sok goreng ka batur. Cuak. Sibuk kuruskeun hirup batur ari hirup soranganana muradul. Buat kalian yang punya tetangga kembali julid padahal abis maaf-maafan pas lebaran, positif thinking aja. Mungkin dia sudah kembali ke setelan pabrik. Pak. Baturan, aya. Aya pangabutuhna hungkul. Hiduplah seadanya, daanglah seayana. Ulah tikanu eueuh diaya-ayakeun. Naha? Da eueuh. Awewe nu sok resep poe kasake batur sarua jeung tangkal talus. Naha? Saruana ateuh. Gengsi we digedekeun ari hirup eueuh kagabreg. Asem ah. Tahun kes ganti, hari hutang tani bayar kena wae. Mana tengah nyam duit, apa minta sumbangan? Menurut prediksi, di bulan ini kita akan dilanda dengan musim kemarau. Namun nyatanya prediksi itu salah. Bukan hanya musim kemarau yang kita alami sekarang. Kita juga dilanda dengan musim yang lain. Apa itu? Musim selingkuh. Paribasa ari kolot, lamun mang meulikeun baju budak, kawo baju keur lebaran, sok kudu nu badag cenah. Sangkan kapakena teh lila. Atuh pas poean lebaran teh nya make kaos oge asa make baju gamis. Baiknya ku pergi. Purwakarta, balikna mawa kuda, hanas aing geus satia, manehna kalangkah midua. Jalan-jalan ka babakan, balikna meuli keju, hanas aing geus bebeakan, kolotna teh satuju. Jalan-jalan ka Buniaga, ka warung meuli sukro. Pedah aing jelema teu boga, manehna leuwih milih nu boga Pajero. Jalan-jalan ka Panyaweuyan, di jalan meuli dukuh. Geus aya niat teh ditanyaan, tapi manehna malah salingkuh. Mi, ieu li nu hese mayar hutang teh? Oh, tenan. Boga balingbing. Ari siapa nano? Makanya bukan balingbing. Nari eta naon atuh? Kacang. Banten mawa baneja, nenden ketan dina jero simut. Unggal dinten katingal balanja, ari karena sametan tara emut. Kawamena dagang laksa, ngadaang pare di kangajetruk. Majar kenah ente maksa, ari teu dibere inyem osok mutruk.
dagang BH, Mang Barna ngomean WC, hutangna teu sabaraha, ari mayarna hararese. Ina urang jangari, sanggu gigih kalelesan, keur nginyemna meni babari, ari pas ditagih loba alesan. Naik sado nepi ka barat, suku kadempet ku erak piring, usum halodo cai saraat, eusi dompet nyelugaring. Wawan urang Cimande, melak tangka deket antena, boga parawan geus gede, kan hanya katana barangguna. Ka Bandung lewat Tunggilis, mawa dodongkal dina coet, boga indung menika gelis, kan hanjakal meni cerewet. Yen coet nata kasala, dibelina ku Mang Daro, mah cerewet atawa galak, lamun anu jadi budak ngawaro. Teh eha nyeunan comro, rek nyuguhan semah orang Cililin. Kurang kumaha urang geus ngawaro sok cicing di imah tara ulir. Teh Lisna mawa semah, orang Batak juragan pare. Aya alusna cicing di imah, tapi imah Baratak sok hare-hare. Kababakan meuli telenan, meuli heula tisu jeung ragi, barang hakan sasoranganan. Minum susu teh bagi-bagi. Teh Halimah meuli tisu, meuli toge kasih teteh. Kolot mah sagala minum susu, biasa nage cai teh. Teh hayang atuh mage ngesaan susu. Yuk. Ini enak oge nya susuna. Nyah heueuh atuh. Komo nu kemasanna leuwih gede mah, leuwih wareg. Orang dewasa ge pasti resep. Heueuh nya wareg ieu mah, geunah deui. Ayeuna mah maneh urang geus heula buru. Eta si juri galak ka Idit. Katanya Bhinneka Tunggal Ika, tapi beda pilihan capres kok musuhan. Katanya enggak mata duitan, tapi serangan pajar kok diterima. Katanya pengen jadi negara maju, tapi di saat milih pemimpin negara kok malah golput. Beda pilihan pasre kok puluhan. Beda pilihan capre kok puluhan. Mi, naon alasan Umi lamun pasya jeung salaki tara dijin status? Percuma malayan peduli. Naon alasan Umi lamun gering tara dijin status? Mal matak cager. Kunaon Umi tara pamer duit dina status? Era kurapi Ahmad. Mi, kunaon Umi lamun aya kasusah tara dijin status? Nu iji dan kau mi bisi emprak. Kacianya waru rek main bola, hatiku hancur. Nempo mantan geus kawin ti heula. Jalan-jalan meuli gula, meulina ka jangari. Jang naon bobogohan lila, lamun saukur dinya nyeri. Jalan-jalan ke Tegalga, nyanut kue diduakeun. Tong ora hayang rumah tangga, lamun masih keneh bubudakeun. Jalan-jalan ke Ciranjang, sakalian bari nyaba. Ngakuna mah masih keneh bujang, padahal mah anak mah geus loba. Jalan-jalan ke Tunggilis, meuli ceker engke sore. Kapa majikan nita kudu gelis, ari duit keur sekingker tara mere. Jalan-jalan ka Cigonewah, jauh-jauh teuing. Ih, kan ulah can angus. Jalan-jalan ka Cigonewah, balikna meuli lapis legit. Hayang katempo batur mah hirupna sagala mewah, padahal mah lieur teu boga duit. Gua salah kamu deh. Mang Yana meli munding.
Ima teh Ratna di posisian. Gaya na meni ginding. Ari dompet na ohosian. Hai. Cihelang lewat Cimanggu. Cintaku hilang karena terlalu lama menunggu. Naik rakit mekal duku. Hatiku sakit karena dia selingkuh. Ngingu angsa di paraban ketan. Hatiku nalangsa inget ke mantan. Aya si Wiwi ngadahar telepon. Gue sayang kawin, tapi can bisa move on. Ole ole ole. Naik rakit di baturan Pak RT. Hatiku sakit karena teka bagian BLT. LTW hayo usaha. Nyun sakotang dicampur dodol. Nyari beuteung hayang ngodol. Jiga tuh. Cianjur meuli gagang. Teh Tina meni cawoka. Cing jujur ari dagang. Marah batina jadi barokah. Ngalamar kisa make saringan. Aya semah mawa paneli. Tong sok ngarasa kasaingan. Da milik mah moal pahili. Kala salak make sapu inyuk. Cakep. Teh Tina anak Ki Oha. Dagangan beak di arah ranyuk. Ari batina teh sabaraha. Meli wajan gambarna batik. Kaci anjur meli enten. Sana jan batina letik. Nu penting mah jujur ejeng konsisten. Di Cikarang loba seseheun. Teh Ratna urang tungilis. Ka urang loba nu bogohun. Da beungeutna meni geulis. Tenyam.